Iya. Kula. Aya teh sanes hoyong sepatu. Nya nah mama tenang. Iya, mama tos ngameserkeun ya ayah. Wes, asli mah teh. Cobi geura tinggal nu kitu sanes. Wah, bener pisan mama. Bet bisa terang kieu ka hoyong ayah kumaha teh? Terang atuh dari mama mah sayang ka ayah jadi terang nu dipikahoyong ku ayah. Oke. GoFelly. GoFelly, gampang ayo hoyong ieu mah tinggal klik kiri bawah. Oh, siap siap siap. Tah kulantaran mama geus bager ka ayah. Tah ayah ayeuna teh bade jujur ke mama teh. Jujur. Ulah ngambek. Moal atuh, Bener nu mah nya. Ayah jujur ke mama. Bener nya. Bener. Ulah ngambek. Tah ayah teh baheula teh pernah selingkuh. Bisa. Eta jeung Rana orang Cicaheum. Sabaraha kali? Sakali eta hungkul. Oh, tong wios ya da eta mah atuh mah atas mah. Iya mama teh ngambek. Itu atuh ayah. Tapi kulantaran ayah tos jujur, mama oge bari jujur ka ayah. Jujur naon? Ya sami, mama oge pernah selingkuh. Pernah mama ge? Ngambek. Henteu, pernah mama ge. Pernah. Sabaraha kali? Mama mah enggak selingkuh teh nondon hiji beas di gelas. Oh gitu. Cikan aya ninggal beasna. Atuh antosannya. Siap. Dicanak heula. Sok. A few moments later. Ya, dietang we ku ayah nyalira. Wah, kacau ini euy. Tapi mama cari. Ya. Mah sigana rumah tangga teh geus seret dieu lah.